Kelas sabar lah, sabar. Biru jalan ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my vlogger. Welcome back to my channel. Welcome back to my vlogger of channel of the naon sih. Pokoknya teman-teman, salam ngabalak-balak, salam ngebaceprot, salam ngebalel-balel baceprot balel balel. Sampai selamat berjumpa kembali bersama kami, The Mamang Cango, The Vlogger, The Cangor. Jadi teman-teman, ini video direkam pada tanggal 7 Desember, hari Rabu. Hari Rabu 7 Desember 2022. Nah, ini kenapa ketinggalan? Kenapa keberangan gitu ta? Jujur ini memang keberangan yang uploadnya. Kalau kemana itu? Lupa terus kedeng. Ya oke teman-teman, no. Oke para warga sadayana ya, kembali lagi ke laptop, Kembali lagi ke video. Selamat menikmati perjalanan di sore hari ini. Nah, sore ayeuna mah kaberangan soalna. Di mana cenah mang make kaberangan? Abi muliti pulang dari Bandung Timur. Bandung Timur, aduh ya karek balik ya, langsung gaskeun ke Bandung Kulon, Bandung Barat. Habis ada perlu dulu nih guys, jadi ya kaberangan, gak bisa pagi-pagi kesininya. Sok debat rumah ngantor sangeunahna. Mamang Congor mah ngantor ge jam sabaraha we kaburuna gitu. Bebas. Batur waktu baralik ieu indit gitu tah. Udah lah, nu penting mah tugas beres, kagaweannya. Terus konsumen oge tidak menunggu lama gitu ya orderanana no, tadi teh ngobrolkeun vlogger nah di kana jualan gitu. Oh nya teman-teman sadayana, teman-teman pemirsa dimanapun berada para wargi, si Mamang Cangor teh nya kitu, nya jualan gitu tah, jualan online. Jadi anu tadi kalau kebahas poho kagok keceplosan bae lah. Tadina mau bebeja jualan gitu tah, ngan kagok kali keceplosan. Jadi si Mamang Cangor teh cenah jualan online, jualan naon cenah mang? Jualan duduku. Tukang duduku. Apa duduku hidup? Topi, topi rimba. Jadi si Mamang Cangor teh jualan naon cenah? Duh, teu diperhatikeun nya. Perhatikan dong kalau dosen lagi menerangkan teh. Jadi si Mamang Cangor teh jualan topi cenah online. Doakeun ku sarereanya ku sadayana mudah-mudahan jualan hasil laris, amin. Teu hilap oke, gak lupa juga buat teman-teman semua dimanapun berada. Terima kasih pokoknya yang udah selalu stay tune, standby dan stand up dan selalu support gitu kah ke channel si Mamang Cangor. Terima kasih, mudah-mudahan rezekinya berkah barokah, usahanya dipasihan kelancaran gitu nya para wargi. Amin amin. Pasien kesehatan oge teu hilap. Tah kitu nya para wargi sadayana, kembali deui karena ya vlogger, the vlogger of the Cangor, nganu ngabahas teu puguh, anu teu boga tema, anu teu jelas. Seperti biasa tidak ada apa, tidak ada apa, tidak ada berita yang bermakna dan informasi yang berarti gitu tah. Si Mamang Cangor mah kieu we lah gawena gitu. Baca cos balelo di jalan gitu. Mudah-mudahan mah ya bisa ngehibur gitu tah. Aduh bisa ngehibur para wargi sadayana tuh mamang sorangan we nonton sorangan, nonton sorangan ngehibur sorangan gitu. Kembae batur ge teu kahibur oge gitu, nu penting mah batur kahibur naon pabeulit. Oke sekali deui terima kasih nya teman-teman sadayana para wargi semuanya dimanapun berada ya, hampuraeun ya bahasana pabeulit pacampur aduk gitu, bahasa Indonesia bahasa Sunda anu tidak semua orang mengerti gitu ya, tapi mudah-mudahan membawa membuat non membuat membuat menghibur, menjadi hiburan gitu ya. Oke ya, itu fokus saya, fokusnya terbagi biasa. Oke beberapa. Jadi si fokus teh terbagi cenah nya, ningali kontrol jalan, terus kontrol badan. Badan teh kan di badan teh aya aya kamera ieu teh. Nah, badan si Mamang Cangor teh aya kamera, jadi si kamera teh kudu stabil. Kumaha carana ngevlog, ngevlog kamera butut tapi kudu stabil gitu tah. Nyata kudu diseimbangkeun naon. Oke, para wargi sadayana, hapunten bilih ya pembahasan dan obrolan teh teu aya anu berarti da emang euweuh gitu ya. Mah kan saukur kieu we, seserian gitu lah, seserian sorangan terus menikmati indahnya jalanan gitu ya. Berhubung setiap hari bolak-balik di jalan ya, kita nikmati saja perjalanan para wargi. Ulah ulah aral subaha, ulah asal subaha di jalan teh, kudu enjoy, kudu dinikmati gitu tah. Jalan teh nya naon cenah euy. Pokoknya mah tuh aya gunung, gunung indah, gunung indah sekali gitu nya. Lamun cuaca keur cerah mah gitu, pemandangan teh nya endah gitu. Tah, tadi cenah di Bandung Wetanna itu infonya, di Bandung Wetan mah tadi teh hujan di bypass kan, ka bypass jalan katanya si Mamang Cangor teh bae teh nanyakeun. Pokoknya mah hujan we di daerah bypass lebih ka Cibaduyut gitu tah. Teh Cibaduyut ka dieu halodo, Mamang ge bacibrug, eh, bacibrug bararaseuh gitu da kehujanan, jaba jas hujanna bocor. Tah, kitu caritana mah. Tadi teh we ka TKI teh cicing we heula, eureun heula kitu, tunduh ngopi we heula di si Abah, ngopi udut sabatang gitu. Tah, beres gitu jalan deui we ka dieu, da burit gitu. Tah, bade nya ka pagawean pan, pagawean aya tugas gitu ya, tugas ngirim paket naon gitu. Tah, bisa teh kirim ayeuna pan rucilakeng ke tokona gitu. Kalah balik di kana tokonya ya. Pokoknya mah kitu nya dulurnya, para wargi di mana berada, mudah-mudahan baik-baik saja. Ini apa namanya, suasana memang indah ya sore hari ini. Mudah-mudahan seindah hatimu, hatiku. Naon naon sudah tepugu ngomong deh. Wah, selamat bekerja ya para pekerja keras ya, pencari cuan, selamat bekerja. Mudah-mudahan diberikan selalu kesehatan dan kekuatan ya. Tuh, wah, ya jalan rek alusan ya. Jalan caina rek alusan di meh naon cenah. Lamun jalan ge alus terus latah heuk jalan cai goreng anger hujan ripuh gitu. Matak jalan cai ge kudu dialus, kudu alusan. Naon cenah, ngebahas naon teh? Tah, ieu nembe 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 dugi ka Cipatik para wargi. Biasa we jalan anu ieu gitu, tempat spot keur ngayut ngevlog mah gitu, YouTube mah. Tadi teh bade direkam di tuge bisa di bypass oge ka Bandung Timurkeun, cuman apa hujan tah sieun kamerana modiar. Biasa tadi rekam bukan. Oke. Sok. Sup. Berian dia macet lur. Sing aya naon. Oh, iya pan aya perbaikan jalan udah jadi macet. Indahnya sore hari ini, hatiku sangat bahagia. Nah, pokoknya kalau mun tiap poe kieu nya, cuaca cerah kieu, ah enarkeun edan pokokna mah. Pokokna mah teman-teman kudu ngevlog. Udahan di sana tuh, duh. Iya nya, sesuatu yang perlu disyukuri, diberikan ketenangan, berikan cuaca cerah oge ya nikmat ya teh. Hujan we aing ripuh tadi ge. Puraraseuh jalan tengah ciri gitu. Jebak peurih kana panon dah. Naon cenah teuing pokona mah. Pokona mah ting naon we, mah ngobrol naon we teu puguh. Penting mah paceprot we. Ya, oh engke di payun di rumahnya. Ngan sakadar hae kamari tuh, kamari teu teu ngavlog kamari. Kamari teh teu teu ngevlog da kaburangan di kamari, kaburangannya kamari teh. Oh, kamari mah lain lur, lain lain, lain kaburangan kamari mah, tinggaleun tinggaleun eta naon teh. Breket. Breketna tinggalin gitu tah, pas erek ngavlog ih nya alatna mana gitu tah, resik teh tinggalin di kantor kamari mah. Jadi kamari pagi-pagi mah teu bisa ngavlog. Bodoh amat cenah cek pamiarsa teh. Da beritana teu parenting kabeh. Si Mamang Cangor mah kieu weh sayana. Kayak ditutup di mana ya nya? Iya iya jam sabaraha ya? Masih rada burit ya. Masih ada poek. Oh, di payun ditutupna di payun kagok. Aduh hatur nuhunnya sekali hatur nuhun kasadayana palawargi semuanya dimanapun berada, teman-teman fans berat si The Vlogger Channel, walaupun temen karek saeutikan gitu nya, karek duaan merenya nyabis sareng rerencangan gitu, pemajikan gitu teu ngefans ka abi mah gitu. Bae lah mending batur fans lagi tuh fans jangan loba cenah, fans si Mamang Cangor cenah aya 2000 cenah, nolna leungit tilu ya dua siki meureun kitu ge, kadang nonton kadang henteu. Geus keun bae lah ku dewek ku sorangan nonton, upload sorangan, nonton sorangan, seserian sorangan. Ah gitu we lah sementara mah. Nu penting mah ngevlog lah, ngevlog ya, nu penting mah ngevlog. Pokoknya yang terima kasih buat yang sudah support, yang sudah nonton sampai detik ini. Anda menonton video ini sampai detik ini terbukti bahwa vlogger si Mamang Cangor patut ditonton. Pokoknya anu nyimak video si Mamang Cangor mah loba, loba terkecoh weh. Anu naon teh ngaranna teh, kadang judul naon eusina naon kitu, nu ngomenan naon. Sok hayang seuri kitu, hayang seuri teh komen ngomen judul naon eusina naon gitu, tapi lamun ditonton bakal nyambung komenan. Tapi keur bae lah, nu penting mah engagement cenah cek kamari ge, nu penting mah sok ngomen sing loba dah. Engke dibalesan, bakal mah nu ngomen dibalesan ya sok. Tadi balasan oge selain ti tadi selain ti dibalasan oge, memang Cangor bakal berkunjung gitu ke channel teman-teman nongkrong oge gitu. Ya pada moal panjang lebar kumargi ieu rada tiris oge ya, kudu rada dikebutkeun ya, tos rada sore ya. Margi padamelan ya, waktosna sakedap deui ya kantor tutup. Pokona di payun bakal ditutup nya video. Mudahan ya video teu non teh, mudah-mudahan karekam gitu, henteu pas dipencet leungit gitu. Minimal nggak aing ngarekam video dipencet non baceprot terus ari di pas di setel euweuh video nanti leungit. Pada dulu nah dulu sadayana, hapunten sadayana bila aya cariosan sim kuring anu teu mentak raos dikupingkeun nya, nu teu mentak teu layak di cok Pak. Pokona hapunten sadayana nya bila aya kalepatan-kalepatan gitu. Ieu bade hujan deui. Wa akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia hujan ya kayak diharap ditutup kagok hujan deui we. Aduh tadi hujan, ini hujan ya Allah, abi hujanan we tiap naik ya perjalanan. Mudah-mudahan abi sing pasian kesehatan. Aduh diharap lah nutup mah. Biasa dina tangkal kai, hareupeun tangkal kai. Iya hai ngarebut ek hujan mah da sieun kena ku cai daripada ku naon begitu. Nah, di dia lah tutup. Mangga permios.